Ah, kesimpulanana we. Sanakeun dinten ieu bahwa tiap wengi Allah ngageroh sabaraha kali? 3. Saha nu nyuhunkeun pasti di pasihan. Saha nu tobat pasti ditarima tobatna. Saha anu nyuhunkeun ampunan pasti diampura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Alhamdulillahirabbil alamin.
lantunan puja kali puji disarengan kurasa syukur kurasa sami kajakin kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos laparinan hang pirang-pirang anugerah kanikmatan ka urang sadaya anu kalintang pisan agingna nikmat ditetepkeun dikiatkeun iman sinareng Islam amin. Oke alhamdulillah nikmat anu salajengna dina ieu waktos kalayan inayah atanapi pitulung ti Allah Subhanahu wa taala rehna doa urang anu tahun kamari diijabah ku Allah tiasa dugi deui sarwa Ramadan tahun ayeuna kalayan tiasa riung hulung sapertos kieu persis tahun kamari. Mudah-mudahan atuh tahun payung ge kieu deui. Diijabah deui. Amin ya rabbal alamin. Henteu kaget. Margi dina kitab Tanbihul Ghafilin dikatakan bahwa tiap wengi dina sasi Ramadan Allah ngagero tilu kali seruan. Seruan baginda Rasul innallaha ta'ala fi kulli lailatin min Ramadana yunadi salasa marratin. Dina tiap-tiap wengi sasi Ramadan Allah ngagero kalayan tilu kali seruan. Saur Allah hal min sa'ilin. Nah ayat atanapi saha anu menta fa'utiyahu su'lahu maka ku kaula bakal dibere pamentah na eta jalma. Gerawan nanti kita nukai gitu. Saha nubarang penta ka kaula maka ku kaula bakal dibikin anon an dipentah na. Jadi eta. Tapi mentana anu wajar-wajar. Sapertos ayeuna mun. Orang pan mentana wajar kan Gusti Allah ya Allah dibikin di Ramadan sasi payun pan kitu nya wajar. Allah lantas ijabah. Ari kitu mah mentana anu teu mungkin diwujudkeun ku Gusti Allah. Ya Allah, abdi teh hayang jangkung 5 meter. Ya Allah, abdi teh bisa mangul kareta api. Cara baru dak weh. Ya Allah, abdi teh hayang jiga Superman. Hayang jiga Batman, hayang jiga Spiderman. Mentana ka Gusti Allah anu wajar-wajar. Menta dikuatkeun iman Islam, menta rezeki, menta sehat. Menta panjang yuswa bari jeung urang aya ikhtiarna gitu kan. Pami kitu mah teu aya ikhtiarna, wallahu alam bijabah walalam henteu. Ya Allah abdi teh hayang kaya Gusti, hayang seueur harta abdi teh Gusti, tapi ari pagawean bobo wae. Tibra wae. Tah kitu. Eta diijabah moal bisa diijabah bisa mungkin aya wae ti Gusti Allah rezeki anu tak terduga teh tapi secara logika secara hukum alam bahwa itu adalah lambat sapertos urang menta ka Gusti Allah ya Allah rek lingit teh dihanapkeun tangkal kalapa ye Gusti lungsurkeun ka abdi Gusti abdi teh hayang kalapa Gusti bade ngangeun bade ngolot Gusti abdi teh ngaduana teh wayah kieu da teu bisa naek teh ibu teh nya Gusti lungsurkeun kalapa abdi hayang ngolot Gusti ragrag moal teh kalapa moal harita mah lantaran teu masuk di akal. Tapi ragrag mah bisa Allah bakar ragrag. Ngan du ka iraha ragragna teh. Nah urang geus maot kalah ge.
atawa urangna geus ka mana we kitu. Ragrag mah ragrag eta kalapa. Ternyata kedah diikhtiaran. Itulah doa bahwa urang disarengan ku ikhtiarna. Menta ka Gusti Allah ku ngangkatkeun panangan, nyuhunkeun ka Gusti Allah rahmat karunia na ngalangkungan bumi ku ngagerakkeun panangan cangkulna koredna membajak sawahna tambangna pertanianna perikananna sareng sajadina eta ikhtiarna. Pami kitu mah Gusti abdi teh hoyong kaya tapi abdi alim gawe bade bobo saja. Insyaallah diijabah ngenteng iraha gitu kan. Bisa jadi di jabahna teh dina hal-hal nu tak terduga. Imahna kagusur misalkan. Atawa naon kageuneukeun ku kulini eta kitu aya bantuan bisa wae. Tapi eta hal-hal anu tidak mustahil gitu kan. Cuma upami ku syariat dina nya ge lama. Maka nyuhunkeun ka Gusti Allah dina sasi Ramadan ti malam pertama sampai malam akhir Ramadan bahwa Allah janji saha nu menta ku kaula bakal dibere. Maka ngadoa ka Allah Taala da wa doa mustajabun kan ari sasi Ramadan mah ti kawit terbit fajar sampai surupna panonpoe bahkan malam hari. Nah eta sadayana saatul ijabah. Tak doa we ka Allah moga-moga nan rupi pamaksadan anu sae dina ieu waktu sing dijabah ku Allah Taala. Amin. Ah kitu. Nyuhunkeun we sok dina eta mah doa teh katerukeun dina Ramadan mah kitu kan. Anu salajengna seruan ti Allah anu kadua nyaeta hal minta ibin fa'atubu alaih. Saha anu tobat maka ku kaula ditarima tobatna eta jalma. Ye bagi hamba-hamba Allah anu merasa dirina kapungkur pernah berbuat melampaui batas karena belum mengenal ilmu agama, belum mengenal lingkungan yang dapat membawa dirina kana kasayan bahkan tenggelam dina kamaksiatan. Maka dina sasi Ramadan maka kesempatan agung saha jalmi anu tobat ka kaula sareng Allah fa atubu alaih ditarima tobatna ku kaula. Pan ayat Al-Qur'an nya anu unggal kieu bahwa memang kapungkur mah dosa anu sebelum di amandemen ku Gusti Allah ayatna innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik, bahwa Allah tidak mengampuni dosa musyrik gitu kan, dan Allah mengampuni dosa selain musyrik. Eta ayat sebelum di amandemen ku Allah. Tapi pada ujungnya Allah ngadawu ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah, wahai orang-orang yang melampaui batas, janganlah engkau memutuskan dari rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an, sesungguhnya Allah mengampuni seluruh dosa. Innahu huwal ghafurur rahim, sesungguhnya Allah mengampuni seluruh dosa dan Allah maha mengampuni dan maha kasih sayang. Nu tadina musyrik terjadi dosa pangjebrogna pangbadagna, mungku ayat ieu mah bukan berarti apa dianggap sepele, tidak, bahwa dosa musyrik adalah dosa yang sangat besar. Mung Allah tidak mengecualikan dosa apapun, bahwa semua dosa dihampura ku Gusti Allah. Ya sok aya kitu kan, musyrik neraka. Musyrik neraka. Banyak panen gitu teh. Allah mengampuni musyrik juga, Allah mengampuni berbuat zina juga.
Allah mengampuni riba juga asal tobat ka Gusti Allah. Bahwa lu tadi teh hal minta idin fa atubu alaihi. Siapa yang tobat maka aku akan kasih ampunan atau kasih bonus dia diterima tobatna. Ta'anu katilu hal min mustagfirin fa'agfirolahu. Siapakah yang meminta ampunan maka akan aku ampuni dia. Anu tadi mah dosana beda kelas gede. Tanya manu kelas kelas anu dosana di sahandapun anu kadua tadi. Sahajalmi anu nyuhunkeun ampunan ka Gusti Allah maka ku Allah bakal diampuni. Pertarosanana bahwa urang karena dosa teh sambillah dosa mah tidak pandang bulu usum-usum globalisasi kieu mah tidak bisa dihindari. Bahwa orang di media sosial kadangkala untungnya abdi mah tara komen-komenan tara abdi mah areweh tetepkeun kadangkala orang sok kabawa larut dina komen orang lain gitu kan dina komen Facebook dan misalkan milu ngobrolkeun ka jelekan orang kemudian dina komen-komen anu media sosial lainnya ikut-ikutan orang memberikan komen merusak nama baik orang. Ah, daripada kita mending rehewe cicing. Tapi dah ditinggali wajah di pengajian di dia masih gak nangis setara Facebook-Facebook. Setengah arti acan punya. Lantaran naon, insya Allah usiana di atas rata-rata. Di atas rata-rata. Atau disebut kenya di atas rata-rata. Jadi tua ente, ibu teh muda ente, tengah-tengah saja. Ngen ari urang dia mah insyaallah karena teknologi teh pati teh ngalalarti. Mending teh ngarti sakalian. Iya. Lantaran naon pidorakeun lobana. Oke, tadi dibales. Beres. Teu tiasa ngajiwang. Bisa sarupa yang komunikasi unggul ya. Alhamdulillah. Halo-halo gitu teh kalau. Halo-haloan gitu. Eta nu kitu nu bagja. Nya ari model abdi mah tidak boleh kita harus mengikuti kemajuan. Lantaran dunianya harus kasentuh gitu kan. Nya cara memean radio kan. Lamun teu apal komponen anu rusakna, urang mau bisa memean kana sasaran moal. Sidik nu beunang teh elkona. Dar dibongkar teh naonna. Tuning sirkuitna. Kalau tu nih sirkuit ni, kita contoh nawe tamu. Dar ngomian komputer misalkan itu, hari tu apal penyakit nama, dah terbisa orang segawai ya. Sidik nuruksak TPGA na, dar diomian tu shortcut na. Tengartian sih begitunya. Tengartian baik emak, jangan nyontok. Apa ni macam upload genen, bisi panjarkan ustaz dia apal teknologi. Apal PGA virtual graphic adapter katanya PGA teh nu kitu fungsi bahala diajar setahun nu kitu teh tahun 2003 kubul tidinya les weh teh diajar di da keburu bosen gorohoream maksudna geus mun komputer mah cangkeul ibu tak batur mah muji urang jam-jaman kareut mah kan sama ngomean listrik oge gitu kan. Silikan anu rusak teh ieuna MCB-na. Dar kalah ka ayeuna dipotong kabel anu luhurna. Apal MCB? Mini circuit breaker. MCB. Kana mana-mana MCB. Tah eta. Jadi perluna kuninga kana hal sapadosna tepat sasaran. Ya seperti kita uploadan di media sosial di teknologi supaya naon dakwah orang sampai ke semua lapisan semua apa yang kita sampaikan Quran hadis baginda Rasul bisa nyampe ke tempat-tempat yang anu tadi nanti terjangkau bahkan kan ayeuna mah seueur anu dina ieu
dina media sosial na, dina internet na, dibuka misalkan akun A, akun B, akun C. Nu tadi na akun tersarupa dua rupa, ayah dakwah na, itu kan lumayan. Jadi tidak joget mulu nu dilanjutan teh. Oh ayah dakwah na ye, minimal kasentuh gitu kan. Teh kita anu solawatana na, bilingannya kasentuh solawatana na. Taeta bahwa di zaman kewari manusia tidak bisa lepas dari yang namanya dosa. Mung Allah nawisan sahajalmi anu menta panghampura dina sasi Ramadan maka kukaula bakal dihampura. Amin ya rabbal alamin. Nah, gitu. Wedayah kana pokok permasalahan eta ya, memang qadimah tadi teh dah da selawat lagi acan. Salawat kali salam moga ngocor salmina ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para kulawargina sahabatna umat sing kalebet urang sadaya umat anjeunna nu kaya syafaat jaga diamal. Iya. Eta mukadimah lebih ka sajam ki setengah jam. Nelah dari pembukaan teh. Ulah-ulah monoton teuing kitu nya. Ngobrol teh ka mana wae lah. Ayeuna urang ngobrolkeun bab saum hala bab saum. Naon ari saum? As-saumu lughatan huwa al-imsaku. Ae mutlaqu imsakun. Ari saum secara bahasa, secara etimologi, secara bahasa berapa ieu mah? Ialah al-imsak, ngeker, nahan diri. Jadi setiap menahan diri itulah dia saum. Atanapi misalkan menahan berkata-kata. Tengobrol kegiatan naon-naon. Ah, itu teh saum. Termasuk nahan hitut. Saum. Nahan hitut. Ari usia 30 ka handap mah insyaallah katahan keneh. Usia 50 kaluhur mah rada tanda-tandanya. Da aya nu kelepna tos bocor. Tos lek. Ditahan-tahan ge anger we. Merepes. Melepes. Kadang kala anu geus dol mah jeung bukurna. Bobos. Bisa katahan eta berarti imsak, nahan diri. Berarti saum. Tapi secara bahasa, secara istilahna, secara terminologi, bahwa as-sawmu huwa ari puasa at-ta'abbudu lillahi ta'ala. Beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bi'imsakin. Dengan cara menahan. Anil akli. Tina makan, wasyurbi dan minum, wa anil mufattirati jeung nahan tina hal-hal anu matak ngabatalkeun puasa, min tulu'il fajri ti kawitan bijilna fajar, ila ghurubiha sampai syurupna panon. Poe. Waduh. Dihejah mariuhnya. Jadi atau puasa secara bahasa mah secara lugot tadi nyata nahan, secara istilahna nyata ibadah ka Gusti Allah tina nahan makan, nahan minum jeung hal-hal anu matak abatalkeun puasa. Dikawitan bijil fajar sampai surutna panon poe kalawan syarat-syarat anu parantos ditangtoskeun eta puasa secara istilah. Adapun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa Ramadan itu dikawitanana diwajibkeunana tahun kadua Hijriah. Di samur Ramadan teh dikawitanana tahun kedua Hijriah. Baginda Rasul ngalaksanakeun saum teh kirang langkung 8 kali. 8 kali baginda Rasul.
anu 8 kali mah 28 dinten, ta anu sakali 30 dinten. Hebat Rasul mah, rajan puasa 8 kali ge yakin diterima na, yakin makbul na jeung mabrur na. Ta urang mah puasa na tos langkung ti 8 kali. Cobi we usia anu 30 tahun wae, eta di etang lempengna balik teh usia 15 tahun. Berarti tos 15 kali usia 30 tahun. Jadi yakin aya nu yuswana 50 tahun. Berarti lamun 50 tahun sabaraha kali saumna? 35. 35 kali. Wah, nikalnya ti baginda Rasul. Nah gitu. Ditampi moal wallahu a'lam. Tetapi kan ari urusan ibadah mah asal sah syaratna sah rukunna berarti insyaallah eta sah kanggo pelaksanakan ibadah saumna. Artinya teu boga hutang ka Gusti Allah. Jadi ukuran sah jeung teu nama asal cumpon syarat sareng rukun. Tinggal makbulna. Makbul teh di tarima. Ditarima henteu saumna. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atsi. Banyak orang-orang yang berpuasa tetapi dia tidak dapat apa-apa, hanya haus dan dahaga. Berarti tidak dapat apa-apa mah teu ditarima nya, teu ditarima. Maka upami hayang ditarima sajabi ti sah syarat sareng rukunna eta saumna tentuna berkualitas. Berkualitas. Nan berkualitasna terhindar dari hal-hal yang menggugurkan pahala puasa. Pada uninga da sering diuningakeun tiap tahun asana mah. Ya, biasa teh. Emot keneh mun ngabatalkeun pahala puasa teh. Hiji naon cenah ti payun teh? Al-kidbu. Ngabohong. Ngabohong al-kidbu teh. Al-kidbu ngabohong. Mana contohna ngabohong? Seperti anu icalan. Icalan acuk sabaraha kang ieu? 20.000. Aduh, kumaha pamisa 10? Wah, tu 10 mah can dugi kana modalna oge, padahal balanyana ngan 8.000 teu sapotong. Aya we tatuk. Geus meunang panolol 2.000 nya. Jadi ngabohong eta. 12. Hah? 8. Oh, 8. Mohon. Pan tadi teh ngalakon teh kan sabaraha ieu? 20.000. Ditawis ku mun 10.000. Oh, kitu. 10.000. Ah, tu can dugi kana modal oge, padahal mah modal teh geus 8.000. Berarti nolol batinna geus 2.000. Ngabohong. Ece meser beas. Sabaraha ece beas? 15.000. Atuh mun 12.000 atau 15 teuing. Aduh, teu dituna ge can kenging. Nyebutkeun 12 can kenging padahal geus ada 1.000 padahal. Bohong mah bohong. Bohong. Persis we si bapak ngabuburit. Pak, di mana meni eueuh sapoe jeput? Eta mah bapak teh neangan gawe ieu teh. Teu meubeunangan neangan usaha ieu teh supaya jang tamah jang bulan Sawal, padahal mah sare di gardu. Teh sieun di amek. Padahal mah ngobrol teh ada abi nyeta kasarean di gardu gitu. Emang ditanya neangan gawe padahal mah tibra. Al-kidbu nu kadua nu matak ngahancurkeun pahala puasa teh naon? Wal ghibah. Ghibah teh ghibah, ghibah. Nah, sareng diobrolkeun eta. Mupat ngaleupeut. Mupat ngaleupeut. Mun da sok betah teh teh pamitos ngobrol bab. Bab. Da eta teh anjing pan soal eta teh. Teh.
teh ngaburit. Ngaburit. Ini ada orang balen ngobrol ke mana anak nanya, tahu ya makanya tahan. Aslina. Ada orang mah niat ngomong ke si eta, ada teu ngobrol ke si eta deui makanya tahan. Pagawean abdi teu teh baheula teh. Kasih goreng baheula kitu teh kalah wae. Can apal baheula mah geus apal mah geuning. Aduh, Gusti berarti loba loba puasa-puasa anu tidak pulnya dina kautamaanana. Jadi meureun lamun dihitung-hitung mah puasa tina sabulan teh nu 28 hari anu 30 hari. Satengahna ge biheung urang geus mulus. Satengahna ge biheung mulus. Anu lulus. Lantaran naon heueuh eta poe ieu henteu ngobrolkeun batur gitu nya. Di bumi ngegoler maca Quran insyaallah wae bebas. Terhindar dari mata karusak pahala puasa. Isukna ngabengulin ngobrol ka eta rusak. Jadi tina 30 teh meureuneun ya lumayan mun 15 alus ogé eta teh. Teka hapus pahalana. Ya Allah ya Rabbi. Wal gibatu nu katilu naon cenah wanami matu masyakeun batur. Masyakeun batur. Mana masyakeun batur seperti tinju. Tinju. Tah ieu mah kusabab maneh mumusuhan nya di kamari, ieu urang ngendring ulah. Darah gelut di dieu bisaya di lalajuanan. Eta batal pahala puasana. Omok itu mah nyunut ka A, nyunut ka B, nyunut ka C supaya parasea. Jadi provokator. Ini mah gininya bahasanya kayak provokator. Data ngaruksak pahala puasa. Wal yaminul komusu anu ka opat. Sumpah palsu. Si saksi ngomong disumpah tapi manehanna ngabohong ka hakim eta yaminul kadzib sumpah palsu gitu kan. Tanu kalima nu mata ngaguburkeun pahala puasa teh eta wan nadru bisyahwatin melihat kalayan aya syahwat atawa napi aya nafsu. Ngali entong ngaliwat asyarakat. Aduh Gusti. Entongnya dilepenan merenya. Ngali embe ngaliwat nafsu. Ngali ucing ngaliwat nafsu. Terbayang-bayang di mata. Aduh. Hari ibu nih ngali pamegat sok ayah saratara. Da ari pamegat mah ibu nu karasul abdi lamun ningali istri geulis we. Da sok ieu sok rada ngareja, ngareja hate teh kitu. Aduh, ni geulis kitu sok aya kitu tah. Ibu lamun ningali pamegat kasep aya sok aya teh tara. Istri mah sadar kana kaya rasa. Sami bae. Kasep mah sami. Sami. Da aya nafsu. Sami nya. Ngan ka bujang sadar. Ngapur teh ngapur. Nya ngapurkeun padahal abdi kan ningali istri geulis sok ngareja hate teh. Allahu Akbar geulis kitu kan. Ibu ge sami samarenya ningali kasep mah. Kaya kasep. Nah, dina sasi Ramadan mah bahwa upami eta sernudna aya. Sernudna aya dina hate. Bisa khawatir sampai masuk kana ranah syahwat, nafsu, maka eta pahala puasana hilang. Untung jamaah pengajian di dia teu aya nu pikabitaeun. Lantaran ada kekuasa kema, tinggal lagi ranya, tak lupa belum simpuring gitu. Dan sehari kadang hari puasa mah pak, kita panon gitu pati jejer kayak molotot wae. Sambilah ibu gue anu biasa naguga, anu biasa naguga pan menjelang subuh begitu. Anu bisa keprak-keprak jam 3, jam 2 kadang kalau lebih sibuk pan. Itu mata wajar upami serca orang alhamdulillah kabantu tak kukitu demang perang insyaallah tak Ramadan malah luar biasa
Tak itu jadi Rasulullah salam nanti salapan kali. Tak urama kadang langkung ti 15 kali bahkan langkung ti 35 kali. Mung benten kualitas salam sa Rasul sarang urang. Urang malam untuk apal karena kumaha kedahna ya puasa we wungkul ari ditingali hapa eunan-eunan. Ari motorna mah ngajeng jereng motorna. Motorna mah ngajeng jereng motorna mah kakayaan ngan bodong. Ngan bodong teu bisa dipake ka jalan sabab di jalan pasti ditelan. Bahkan lamun kapangih mah eta bisa geut penanda eta. Ari motor loba tapi bodong bahkan kan ditena lamun eta kapangih mah bisa jadi tersangka penanda. Di akhirat ya sama. Ketika ayeuna puasa loba ari ayeuna mah casing mah kitu tapi nu lamun dibilang nikah. Maka dina sasi samena moga-moga urang sing ningkat. Dina saum am kana saum khusus. Terus kana saum khususil khusus. Ah kesimpulanana we. Canakeun dinten ieu bahwa tiap wengi Allah ngagero sabaraha kali? 3. Saha nu nyuhunkeun pasti dipasihan. Saha nu tobat pasti ditarima tobatna. Saha anu nyuhunkeun ampunan pasti diampura. Nu ngabatalkeun puasa hiji bohong. 2. Ibah. 3. Namimah teh ngaduh masyakeun batur. 4. Yaminul gomus sumpah palsu. 5. Wanadru bisahwati. Ningali kalayan syahwat. Kaditu kadieu ge eta intina mah da. Tapi rek disakalikeun sakitu mah nya teuing. Atau tuh sajam-sajam acan. Lamun disebutkan lo tadi lo sebelum disebutkan nama beres berenang sambil acan pas salam balik. Tapi kan orang ayah tambih nana sanes. Sakitulah. Alhamdulillah. Dan mudahan manfaat khusus. Amin. Umum kawas adayana. Sakitul kapi hatur. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.